Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebenaran ya aya Ceu Utiu teh. Aya naon amang tumben nyamper-nyamperkeun abi? Heuh, nyata itu teh si Ayang. Edek piknik. Terus naon urusanna jeung abi? Heuh, bade namut acis 500 mah. Namut acis? Nya. Nah keur naon ieu teh? Nya itu teh ari henteu taeun da atos teu perjanjian meureun rencanganana si Ayang teh. Oh, nginjam duit teh jang piknik. Nya. Astagfirullahaladzim, Mang, atuh ari teu boga mah tong maksakeun. Heuh da atuh karunya meureunan kumaha tuh. Batur oge abring-abringan ka ditu ka dieu teh da atuh lain meunang nganyuk ngahutang. Heeh, nyata supaya bahagia we ieu mah atuh. Bahagia kumaha pagawean loba hutang kitu, bahagia ti belah manana. Karunya aing ka amang geura tingali. Hirup ripuh kitu melaan pamajikan. Heeh, engke mah bisi teu kabayar mah. Ceu Utiu, amang we rek gawe da lega geuning itu sawah Ceu Utiu. Rek gawe we amang mah di Ceu Utiu bisi teu kabayar mah. Ah, aing mah moal ah moal dibere mang karunyakeun aing ka amang. Wayahna we Ceu Utiu, karunya si Ayang. Ih aing. Omongan atuh mang pamajikanna tong kitu-kitu teuing. Kudu ngarti kenapa ngarah salaki atuh. Heuh, da ari taeun meureunan kumaha atuh da meureun kawajiban amang meureunan. Aya kahayang teh kudu dicumponan. Heuh, lain kudu piknik kitu abring-abringan bari meakeun duit atuh. Keheulaanan piknik kararitu. Piheulakeun mah pangabutuh we atuh. Heuh, ieu mah tulungan we Ceu Utiu, tulungan. Aing mun teu karunya ka amang na moal. Ya ieu duit tingali pira ge jang meuli es teler. Ampun geus kabancang deui kabancang deui. Geuning eta loba duit. Sabaraha? 500 we. Nuhun ya aduh mana ting bungaheunana sayang. Ji, 2, 3, 4, 5. Nya. Nuhun ya Ceu Utiu. Pami teu kabayar mah ke damel we amangnya piwarangnya. Teu hayang ah yang ku duit deui we jeung eta omongan tah pamajikan amang tong dibikeun kabeh sakitu teh. Kacida teuingan piknik-piknik. Ari sabaraha deui atuh kamanakeun mun teu dibikeun kabeh mah. Tuna ku amang yang paparagieun. Astagfirullahaladzim meulikeun ka. Benernya jadi lalaki mah kitu-kitu teuing dimangpaatkeun ku awewe teh. Ih, cicing ka ditu ah barau leutak. Nuhun ya Ceu Utiu ah. Alah ayah kengeng. Kengeng ieu geuninganan. Alah syukur atuh geuning Ceu Utiu teh bager nya. Sabaraha ieu teh? Apaan di piwarangna 500 ngamutna. Nya enjing teh nya ku abi teh rek dijajankeun ieu teh kana deungeunna 100. Nya. Ieu kanggo abi 400. Nya. Ayah mah enjing teh tuang teh jeung jalantrah we nya. Nya mangga. Ieu mah rek candak sadayana ku ayang. Nya nya. Ayeuna mah atuh ayah mah pangdamelkeun daun we. Pangdamelkeun daun kanggo naon? Kanggo buceng enjing heksa kantenan ku ayah pangbucengkeun. Oh nya mangga. Nya atuh nuhun nya ayahnya nuhun.